qad yasiru alaman bil golaba mudapun au masubu al kal aqobah wa qad yasiru jeung rajeun jadi naon mudapun isim anu diidobatkeun au masubu al atanapi isim anu dibarengan ku alif lam alaman eta janten alam bil golabati ku sabab ngalindi kal akobati ari contoh eta tetep sapertos lapan al akobah wahad ku al sareng ari ngabuang kana al di anu ieu wa aujib sareng kedah ngawajibkeun anjeun had paal kana ngabuang kana alif lam di anu ieu intunadi upami ngajantenkeun munada anjeun au tudib atanapi upami ngaidobatkeun anjeun wa qatan hadibu jeung rajeun narima kabuang itu al fi ghairihima dina salianti munada sareng idopat fi ghairihima dina salianti munada sareng idopat murad betna isim anu diidopatkeun hiji-hiji isim anu diido rajeun jadi alamiah kusabab golabah isim anu diidopatkeun rajeun jadi alam kusabab golabah contohna Ibnu Umar Ibnu Abbas Ibnu Mas'ud idopat teh Ibnu Umar tapi jadi alam ngaran kusabab ngalindih kan lamun ningali secara makna asal mah Ibnu Umar putra Umar mungkin seueur kan leuwih ti hiji nganti antawis pala putra Umar teh aya nu pangistimewana saha Abdullah bin Umar saha sehingga di mana dibahasakeun Ibnu Umar hanya tertuju kanggo saha Abdullah henteu kalian di Abdullah kunaon golabah jadi Abdullah putra Umar ngalindi ka putra Umar selain Abdullah kahartos jadi kecap Ibnu Umar dijadikeun nami untuk seseorang jadi alamiahna kusabab golabah ngalin di ka putra Umar anu sejena sehingga mun dibahasakeun Ibnu Umar nu dimaksud hanya Abdullah bin Umar jadi kecap Ibnu Umar janten alam kanggo saha Abdullah kusabab golabah ngalin kartos Ibnu Abbas putra Abbas seueur eta teh langkung di hiji ngan di antawis bala putra aya nu istimewa saha Abdullah bin Abbas sehingga katutup we putra Abbas lain Abdullah mun dibahasakeun Ibnu Abbas hate tertuju ka saha Abdullah Ibnu Mas'ud keur Abdullah itulah gambaran mudhof nu jadi alam kusabab golabah Ibnu Umar tertuju ka Abdullah Ibnu Abbas ka Abdullah Ibnu Mas'ud ka saha ka Abdullah tur pada putra Umar lain Abdullah wungkul putra Abbas sa Abdullah wungkul seueur ngan anu sejen mah katutup kalindi kaelehkeun ku saha ku Abdul sehingga Ibnu Umar jadi ngaran pikeun Abdullah sehingga hate mual kamana-mana tatkala dibahasakeun putra Umar pasti nujuna ka Abdullah bin Umar berjarak kewe lah Ciparanti teh seueur keluarga sabaraha rai raka sabaraha 7
tilu. Nah ti antawis nutil iya anu pangnyong colang teh jang Dede Yusuf. Nah sehingga itu tak gambaran mau dibahasakan Ibnu Rama teh Ibnu anu tah batur teh moal ka mana mencrong pasti ka ujang da nu sejen mah nu dua deui seolah-olah teu aya kaelehkeun kuno ieu sehingga lamun teh leji nguping nami eta oh ka dieu tertujuna moal ka put anu sejenna tah cara kitu bros sabaraha keluarga 4 5 raka rai nu aya rakanya bros pangleutikna teh oh pangalit nah oh iya si bungsu aja mamen cikal adukeun bungsu ka cikal sok men kulantaran putra Rama bros teh sabaraha 5 ti antara nuli ieu si bungsu nu pangbedana nah sehingga raka-rakan 4 eleh sanes kantena ku si bungsu atuh di mana dibahasakeun putra eta teh ka bungsu tertujuna itulah gambaran mudhof jadi alam bil golaba jelas teh ayeuna aoma subual nyambung alif lam isim anu nganggo alif lam rajeun dijadikeun alamiah ku sabab golabah disebut alif lam lil golabah contohna al aqobah tanjakan kan ari aqobah mah teu make alif umum tanyakan tulang anjing aya tuh jadi tanyakan mandai Ciceuri pasir jangot ngaranna teh ieu mana teh lembur maneh pasir jangot tulang naon deui tanya kitu tuh mau bade ka pereng mah teh tanyakan teh hawur tanyakan Cihawur we eta loba tanyakan jadi tanyakan naon deui emen di Bandungnya tanyakan emen mun Sumedang Subang tanyakan emen mah Subang nanya gitu tah kamari tah boy mana boy teh tanyakan anu Bandung Garut tanyakan ibu naon teh ibu naon anu ka anu aya jembatan koneng teh indah kamari beda ngaliwat ka dinya berangkat ka Samarang Kamojang eta Kamojang kanaekna ka ibun kieu nu nyak tuluy cenah cek urang ditu lamun gempa wilayah eta lain kagigir tapi kegituan lah mamargina di jerona geus kosong kan didamel eta PLTU pembangkit listrik tenaga uap teh tak wilayah Garut mah darajat geus kosong harapna teh tak gasungkul kotruwos eta ngelun teh seorang uap eta teh listrik nu ka Bali cenah ge Bali listrikna ti Garut nu Jawa ti Garut listrikna tak cek pangarsa kamari ti Garut jantan urang daerah wilayah darajat eta mah da Samarang mun aya gempa teh cenah jang lain kagigir oyagna bumi teh ambul-ambulan gitu dahanapna kosong cenah ge kapan dibor berapa ratus ribu meter mun kahanapna kan keur ngaluarkeun gas ditarik gasna janten pembangkit listrik tuh Bali teh ti Garut si horeng listrikna teh Jawa ti Garut cenah ka mana lewatna eta nu jarangkung cenah eta eta jalur nu jangkung teh eta jalur jangkung teh eta tuh men negara kawin kayak bisi kaboro ruang nah gitu men al aqobah tah tanyakan ibun yang ngarana ibun da kitu tuh nanya tah sabak da jembatan Kamojang teh nya palingan orang tua boy misalkan teh rek katawang teh da boga jalan kompas di mana kan Kamojang di mana Kamojang deukeun beras cenah kanton ka daerah Samarang ka Garut ka dieu we tuh ka Andir beras ka dieu ka Sukaraja tereh kamari diajaran ka dieu geuningan heueuh tereh bener di Bandung
jam setengah genap berenang geus nepi ka Garut magrib tereh bisa lumpat. Nah ngadongeng kalagamen tanyakan mana teh bongan ya kamojang batu mah di Paroto dina jembatan koneng teh yang cara lebih heula jembatan koneng udah indah jasa luang pisan dan di puncak gunung atuh anu paurna masyaallah ya kan tiris napono kitu jeung kacai tak mung ka laut teh sieun ku cai teh duka jang Ciparanti mah eta mah geus melekat ka darah daging jeung laut teh buantar tanggal laut matak nih les tere sing di imah teh tinggal ngojay ka laut ka ditu al aqobah tapi itu ya ku ayana alif kan ngalindih karena semua tanjakan saalam dunia tertuju untuk aqobatu Mina tuh tanjakan aya di Mina ida utlikol aqobah layan solimu illa li aqobati Mina mual tanyakan gentong ayo gantong aja mual kebawa tanyakan gentong mual tanyakan deh kamar tanya baheula mah tanyakan naon dan rada dah tararapal tanyakan yang geus mana mis tanyakan mis tuh orang Bandung berapalan tanyakan al aqobah naon deui Madinah naon kan asalna mah kota kan umum kota Tasik ya kan kota Banjar kota Bandung aya kota Bandung aya wali kota kan aya da Garut mah kan can aya wali kota baru can jangan Cikajang can aya Ciamis can aya nya aya kota Banjar tah kakara berenang mana Banjar Tasik Bandung DKI banyak kita mau 10 kota kabeh teu kawawa Ciawi mah teu kabupaten Ciawi nya Ciawi kabupaten sarua jeung Tawang jauh-jauh tunggu lama itu tungtung ditu ieu tungtung dieu anger jauh-jauh keneh mun pinah kabupaten ka Karanung jauh keneh anger urang Karang ngeunah deukeut urang tahu mah anger we di Nyungsep mending keneh ka Panganaran pinah cenah ge sugan jadi baraya Mang Cibarandi ambeun jalan jadi halus ari ka Panganaran bung halus ku gorengna bapak istighfar cenah gitu tuh jang tapi lamun geus make alif al Madinah tertuju untuk Madinah al Munawwarah kitab sarua bukan kitab mah seueur kitab men mamen boga sabaraha kitab judulna lobalin tapi geus make alif lam hanya untuk kitab Sibaweh jadi ku ayeuna alif golabah kana kitab musajen ku ayeuna alif lam golabah kana Madinah saalam dunia ku ayeuna alif lam ngalindih kana aqobah selain aqobah Mina matak isim nu make alif lam jadi alamiah ku sabab golabah nah jelas tah bager alif lam bil golabah mis dibuang hiji upami dijadikeun munada dua upami diidopatkeun sok al aqobah idopat aqobatu Mina ulah jadi al aqobatu Mina al Madinah idopat Madinatu Rasulillah al kitab kitabu Sibaweh wajib dibuang alif lamna dua mun jadi munada as-so'id jadi ya so'iku ulah ya so'id kenapa tidak boleh kumpul alif lam jeung harap nida terkecuali lafaz Allah jeung hikayat jumlah bintira bin husajam uya wa al illa ma Allahi wa ma kiyil juma ame yakin baca sarahna min aksamil alifi walam itu diantara bagian alif lam annaha takunu
lil golabati aya alif lam lil golabah atuh ieu golabah teh naon nih qasim naon cenah lain kismun qasim batur bagian jeung lam hisibah batur bagian jeung zaidah batur bagian jeung li ta'rif mana maksimna al harfiyah naon cenah matak al harfiyah kabagi opat li ta'rif li ziyadah li lam hisibah lil golabah ameh beres cara ngabagi so contohna al madinah al kitab tuh pa inna haqqahuma sayaktosna hakna kitab hakna madinah as-sidqu ala kulli madinatin wa kulli kitabin nuju karena setiap kota karena setiap kitab lah kunaon ngalamun nilai lah buajang bakir ngeueuh ya lakin golabatil madinah tatapina ngalindih kata al madinah ala madinatir rasul sallallahu alaihi alkitab ngalindih ala kitab sibawe rahimahullahu taala hatta innahuma awas bager lamun aya inna pada hatta mesti kasroh hamzah cara haesu ulah hatta sabada haesunya sabada haesu lain hatta annahuma iman hatta annahuma sehingga saya tosna itu alkitab al madinah ida utriko eta di mana-mana diitlakeun itu al madinah jeung alkitab lam yatabadar maka henteu gagancangan ilal fahmi kana dipahami naon goe ruhuma salianti madinah di rasul kitab sibawe jadi mun dibahasakeun al madinah mual aya anu datang kana hate nu tereh iwati madinah rasul alkitab kitab sibawe mual ka mana-mana wa hukmu hadhil alif wal lam hukumna ya alif lam lil labah annaha la tuhdabu tong dibuang illa fin nidai kecuali dina nalika jadi munada awil idopati atawa idopat contoh ya soiku asalna as-soiqa hadihi madinatur rasul sallallahu alaihi wasallam hada kitabu sibawe kahartos jadi alif lam lil golabah tong dibuang berarti lain jaid hari gitu mah da teu meunang naon dibuang teu meunang dibuang teu meunang di kecuali jadi munada kecuali didopatkeun ngan waqatuh dapu bi gharima terkadang alif lam lil golabah dibuang lain jadi munada lain idopat hukumna sad sumi'a min kalamihim hada uyuqu tuh asal nama hadal uyuqu tolian dibuang alif lam natur pada hal lain munada henteu idopat hukumna sad ngaranna teh wa huwa al uyuq ismu najmin nami bentang wa yakunul alam bil golabah bukti deui alam ku sabab ngalim di mudopan bae tadi dopatkeun aya alam bil golabah teh diidopatkeun seperti Ibni Umar Ibni Abbas Ibni Mas'ud tapainahu golaba alal abadilati duna ghairihim kecap Ibnu Umar Ibnu Mas'ud Ibnu Abbas ngalindih ka abadillah pirang-pirang Abdullah henteu ka salianti abadillah ngatak Ibnu Umar cek maksudna Abdullah bin Umar Ibnu Abbas Abdullah bin Abbas Ibnu Mas'ud Abdullah bin Mas'ud
aya wa in kana haqquhu sanajan hakna eta kecap Ibnu Umar ileh asidqa alaihim nuju ka para putra Umar putra Abbas putra Mas'ud ajmaina tegasna sada lakin golaba ala haula ngan ngalindih ka abadillah hatta annahu ida utriko Ibnu Umar la yubhamu minhu ghairu Abdillah. Duh mun dibahasakeun Ibnu Umar moal dipahami selain Abdullah nya kitu Ibnu Abbas jeung Ibnu Mas'ud tah wa hadhihi idopah ieu idopat la tufarikuhu mual bisa misahan la pinidain wala piguerin rek jadi munada rek teu jadi munada tetap idopat teu bisa luntur idopat na ieu mah sok Ibnu Umar munada yabna Umar angger idopat yabna Abbas yabna Mas'ud henteu munada Ibnu Umar Ibnu Mas'ud ra'aitu Ibna Abbas Ibna Umar jelas beda jeung alif lam lil golabah lamun anu idopat golabah teu bisa luntur idopatna sanajan jadi munada tetep diido tapi lamun alif lam lil golabah jadi munada idopat leungit naonana alif lam kahartos jadi atuh kasim ulan alif lam harfiah sadayana aya opat litarif betna al harfu tarifin li ziyadah wa qad tuzadu tuluy lilami sifah wa alam nomor 4 lil labah wa qad yasiru alaman bil al ibtida ari sabab pikun telakeun ibtida 10 bet